Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Damang kanca. Alhamdulillah Abah rawuh Kang Kevin masih aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala, sehat masih keneh tiasa nyarengan kanca sadayana. Kitunya Kang Kevin. Mangga urang keureuyeuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Moga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngesian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggok ku urang anu awona urang tebihan. Sok ah kanca madep kum ka kanca Abah, wargi-wargi Abah sakuliah dunya. Nyanggakeun endong wasiat. Yasana Bapak Kak Sukarna Suwardi. Kemari teh kanca parantos dugi ka sanggeus tamat ngadongengna sarta kabeh geus halegar. Terus carita teh Mahmud ngebrehkeun emas berlian nu dipaok ku samernyawa. Bro, we ditunda dina meja. Kusarerea dipelong. Teu lila Kiai Manik terus sasauran. Ah, duit ka dinyanya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Dah, anaking, Nyi Sahara. Nyakitu deui Jang Mahmud. Ku hidup teh kudu direngekeun. Ieu mama rek pepeling nerangkeun nu kalakonan. Pangalaman diri hidup jeung pangalaman nandar teh pangtepikeun kang ariung. Bari urang hasil nu dimaksud. Lantaran karuat iman dinanahan kasusahan henteu arah jeung subaha. Numata Gusti Allah mah moal berat kanu salah. Sabab salah jeung bener angin kagungan anjeuna. Heuh ngan keur urang nu ngalakonan kudu tetep we inget. Yen ngalakukeun goreng teh tangtu buah nage goreng. Lamun ngalakukeun hade, buahna nya hade deui. Buktina geuning karasa. Lalampahan diri urang jeung lalampahan samernyawa. Nya kitu deui lampahna unen jeung sabatur-baturna. Ayeuna geus kasaksi ku panon urang sadaya. Yen jalma nu ngalakukeun nu dilarang ku agama jeung dilarang ku nagara teh. Antukna pasti cilaka maranehanna teh. Ari ka jelema nu rido sarta teu boga hate kabatur sok sirik pidik. Tara jahil kan iya. Balah sok ngelehan maneh. Antukna teh eta nu meunang nu aya di jalan Allah. Dah eta teh omat. Omat hartikeun jroning hirup di dunya. Urang teh ulah pisan nonggong kana parentah agama. Jadi tetela kasaksi. Yen ramah hidup teh wijaksana dina ngatur ka anak teh. Kujalan hasil kesangna menang apik bibilintik. Nya anak nu tinggal neruskeun. Teu nyaho di kaperihan sajroning ngumpulkeunana. Dah kasangsaran hidup teh sarua jeung panembus kana eta harta banda.
anu sah nurutkeun hukum anu ngamilikna hidep. Geuning. Endong wasiat dina muka rusiahna teh taya nu ngabejaan. Angin kersaning Gusti Allah numuka eta rusiah. Geuning kaboker wasiat endong rek dipake popok. Ari bre aya pituduh anu nerangkeun di mana disimpenna pependeman. Nyaeta emas berlian. Jadi ayeuna mah sing yakin yen pikeun ramah hidup mah iman anu leuwih penting tibatan emas inten berlian. Teh kayaknya yang wahmun simpen deui eta warisan ti sepuh teh kanggo neraskeun cita-cita tuang rama. Nyaeta hoyong pisan hidup janten hiji jalmi anu nyaah kanu susah tukang nulung kanu butuh. Turutan laku tuang rama sing dugi kajadi sabiwir hiji pamuntangan anu susah panyalindungan anu bingung. Pek pek kananya geura rawatan Jang Mahmud da ayeuna mah geus kasaksi ku sarerea. Han ka dewe ulah pohonya kudu aya jakatna eta oge. Saur Kiai Manik nutup cerita anak-anak. Ah, mangga mama. Jawab Mahmud beri terus semeresan deui eta perhiasan. Sarta song dibikin kanyi saharah sina diampihan. Terus eta perhiasan ku saharah teh diampihan dihijikeun dina wadah jeung anu manehna. Sanggeus ngampihkeun barangna, gek saharah teh diuk deui dina urut tadi. Sarta tungkul we semu ajrih isin ku Kiai Manik. Taki. Ayeuna abdi tos ngajalankeun tugas anu penting. Nyaeta piwarangan aki teh sarta samrejawa. Oh, teu mangga pulia. Sieun Laut, si Bohim. Naon ka abdi teh ki? Tapi abdi ngarasa can puas dipasihan tugas teh. Jalaran masih keneh aya hiji tugas anu kedah dijalankeun ku abdi. Ceuk Mang Cakra gaya pisan nyaritana teh hayang jadi pahlawan meureun. Tugas naon hiji deui teh Mang Cakra? Saur Kiai Manik bari neuteup. Nya tugas kanggo milarian Miss Roro. Jawab Mang Cakra bonok pisan. Nya bae nya. Pek bae atuh isukan mah teangan. Ya sumun ka mana neangan-anan teh aki? Ceuk Mang Cakra bari melong. Har. Lain geus nyaho. Mau itu acan ki. Hari kita matu isukan, we Cakra. Tagih dehnya. Ke urang pikiran heula. Ngarah teu salah-salah teuing. Ari menang mikir anu taliti mah. Jawab Kiai Manik bari imut ngagelenyu. Nuhun atuh ki. Mugi-mugi we nya sing enggal kepenak deui Miss Roro teh. Supados laras-laras engke mah kumpul teh kumpul nyaan. Jawab Mang Cakra bari ret ka Mahmud anu kaciri marah mai siga anu bunga. Sanggeus seubeus sosonoan sarta nyarita anu parenting. Sararea teh ngaraso itung-itung reureuheula we. Malah masaripah harita mondok di dinya resep maturan tatamu anu geus peuting pisan kakara bisa sararena.
Kanca dangu sadayana. Kira-kira hanut moyan sarerea geus ngariung. Tapi teu di tengah imah ayeuna mah. Karumpulna teh ngahajawe ditepas. Kiai pada ngariung, kawas rek ditagih janji. Pedah kamari nyebutkeun pikeun pituduh misroro. Nyepoe eta janjina. Atuh, teu matak heran Mang Cakra ngamimitian nyarita siga nu nagih. Ah, Ki. Tosia ngena teh Ki. Kamana abdi teh kedah neangan misroro teh? Nah, kedah abdi sosoranganan atanapi sareng Jang Mahmud. Atanapi opatan kedah neangan teh Ki. Saha teh saurang-urangna? Cek Mang Cakra meni norostos. Cek Mang Cakra meni norostos. Nanyana teh, bakat kucongah meureun. Barang ditanya kitu teh balenyeh Kiai Manik imut semusuka pisan. Sarta pokwe harita keneh ngawalon ka Mang Cakra. Sorana teh laun pisan, tapi ngoncrang jeung kaharti ngagalindeng matak resep. Cakra. Ku aki teh kaharti pisan. Pangna Cakra nanya kitu. Lantaran hayang disebut Cakra teh hiji pahlawan. Eta tujuan Mang Cakra teh alusna kabina-bina. Tapi kumane ingetkeun kalakuan anu kitu teh beratna kabina-bina. Sabab esok kaparengan di jalan manggih dodoja anu urang teu nyaho. Dah, anu upamana bae, ayeuna teh samber nyawa. Upamana bae, ayeuna samber nyawa teh. Kadieu nanyakeun ka Mang Cakra. Dah, dina waktuna datang ka Mang Cakra. Kudunyaan, ulah ngan saukur sungut. Sabab mun aki teh salah, Cakra harita teh sombong. Anyebutkeun dina kasamber nyawa. Mual benang di ubaran, ari lain ku urang mah. Dah, engke bisi malines. Nagih kana kecap Cakra anu geus dilisankeun. Anu matak, jadi jalma mah teu meunang ujug takabur. Sabab ari kecap jalma leuwih seukeut batan pedang, leuwih tarik batan mimis. Saperti ayeuna. Aki teh lain embung nyaritakeun ka mana neanganana. Ngan anu dipika embung ku aki teh teu wani ujub. Sabab lamun teu bukti malindes ka diri aki. Saeutikna ge ngagogoreng meureun. Pasti tuduhanna teh kiai nu tukang wadul kecap-kecapna nyalahan. Dah, aki teh sieun kitu. Atuh meureun ngaran aki teh Ceda. Numatak ayeuna mah entong nanyakeun ka aki Cakra. Jawab Kiai Manik bari imut ngagelenyu. Aki mah ritos sumping olo-olo teh baku. Ulah ngareuyeun atuh Ki, dinas ieu teh. Karunya tuh Jang Mahmud Ki. Penting tadi teh sarena paperengkelan sorangan. Cek Mang Cakra uga pisan lamun budak teh amah. Ka Kiai Manik teh. Kawas ka bapana we. Ari Cakra paperengkelan deh hah. Waktu sare teh dengan sorangan lain. Tak lima tuh. Margi dua dihijikeun janten buni sareng haneut. Dah geuning aya akal Cakra oge. Ya komode ya tu Jang Mahmud. Tang tu pisan loba ngagunakeun akalna. Saur Kiai Manik bereret ngareret ka Jang Mahmud. Pok anjeunna sasauran. Cing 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 kumaha pamadegan Jang Mahmud. Mamah
nyangakeun we kumaha salira mama. Abdi mah sejangiringan. Nanging ari hate mah teu oleh emut we ka pun bojo. Sok sieun kumaha onam. Jawab Mahmud beringah ruk. Tah cing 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 kumaha? Pamenta para saderek sadayana. Saur Kiai Manik kanu ngariung di dinya. Sarerea ngabalerna anu satujuan. Nyaeta nyangakeun kumaha Kiai. Henteu sejak mapalangan kana perintah Kiai. Sanaos kitu kieu ge? Sadayana rek ngiringan. Kitu jawabanana nu araya di dinya teh. Atuh Kiai teh ngahuleng. Sabada ngahuleng pok anjeunna sasauran. Atuh upama kitu mah aki teh boga kawajiban kudu neangan misroro. Dan berencana naon ari dibere tugas mah meureun aki teh rek neangan da ieu dunya teh lega. Sugan jeung sugan we kapendak di mana bae ayana. Aya milik sararea meureun urang teh bisa ngariung deui. Ulah aya nu tinggaleun. Mun nurutkeun katerangan Miss Roro, indit ka Jogja ti Jogjana atos mulih. Nanging lumatak heran teh naha ka Bandung can dugi ka payunan ku ibuna anu angkatna paneuri. Dah, eta teh kudu dipikir. Naon anu jadi sababna? Nah, Miss Roro teh ngewa, alimun deui ka dieu. Tapi upama ngewa nyatang tuh, mau ka Bandung deui, berecicing we. Sareng sepuhna. Jadi mun diingetkeun kitu, pasti anjeunna teh meunang kacilakaan. Ngan anu nulungan anak teu nyahun alamatna. Sabab cek pikiran aki henteu mawa katerangan. Jeung manehna teh mawarus siah sangkan urang teu nyaho. Sabab cek pikiran anak mun nyaho tangtu ngabarubahkeun. Bororah keur nulungan saharah. Pan saharahna ge sangsara. Dah lantaran eta pisan. Mun urang nasabar mah engke oge Miss Roro teh datang. Tapi dak wagi ge kaharti. Sararea moal sabar. Lamun bener teu sabar, nya kapaksa we urang paluruh. Sugan jeung sugan kapendak. Kumaha atuh bade ditungguan bae atawa napi bade dipaluruh mah Jang Mahmud. Saur Kiai Manik nutup carita anak-anak. Pamaksadan mah sumun gitu oge upami dibidian ku mama. Abdi teh hoyong maluruh mama. Jawab Mahmud gancang pisan. Yah, hari kitu mah nya hayu we atuh. Urang teangan. Saur Kiai Manik beri neuteup kanu araya di dinya sarta pok neruskeun omonganana. Saha anu bade ngiringan milarian Miss Roro teh? Kabeh meni raung, itu ieu hayang milu sigambung ditinggalkeun. Atuh Kiai Manik teh imut semusu kapisan. Sabab kaharti. Yen kabeh-kabeh geus sono pada hayang geura panggih jeung nu geulis Miss Roro. Atuh Kiai Manik teh harita nyarios deui. Oh gitu, nyamangga we atuh ayeuna mah urang mios we sadayana. Margi sadayana bade ngiring milarian. Saur Kiai Manik bari ret ngareret ka Mang Cakra. Sadayana anu kedah milarian teh ki. Wah. Na bade piknik ieu teh. Kumaha atuh? Pan istri mah babari mopo. Keun bae daya Cakra. Pikeun ngagandongna mah. Lain hayang jadi pahlawan Mang Cakra teh. Ah,
es pahlawan tukang manggul anu mopo tuh ki. Abdi mah yang jadi pahlawan teh ngabelaan eta lamun aya mau ngamuk gajah mata abdi tah bagianana. Ari nungtun anu laleulus mah pahlawan naon atuh. Cek Mang Cakra rada jamadud. Nukur nungtun oge bisa disebut pahlawan Cakra. Ari kangaranan bebela mah. Ngan meureun disebut naoge kieu. Mang Cakra hiji pahlawan, tukang nulung anu ripuh, tukang ngabela nu parah, tukang nyandang anu harare seleumpang. Saur Kiai Manik bari mesem, tugar we sarerea teh garumujang semu anu bunga. Dah, ki mah sirik abdi teh. Pena abdi bisa ngawonkeun samber nyawa. Terus we ayeuna teh digencet sina jatuh harkat. Cek Mang Cakra bari ngaharuk. Bari ka mana mama anu dibujeng teh? Cek Nandar kakara ngomong bari mamangku anakna. Urang kadinya we Jang Nandar ka rumah sakit Rancabadak. Walon Kiai Manik bari ngareret ka sararea. Geuning cakat mama. Cek Jang Mahmud ngajenghok. Urang coba-coba we teang kadinya Ujang. Jawab Kiai Manik lelaunan. Mang Cakra, engal tuh megat delman. Sangkan asup ke sararea. Tilu delman langkung ke sae. Cek Jang Mahmud merentahkan ke Mang Cakra. Mangga. Jawab Mang Cakra bungahan pisan. Sarta terus we harita keneh ke init. Terilah Mang Cakra datang ngabejakeun delman aya. Geus nungguan cenah di jalan anu lobana tilu. Atuh bring we harita ngabring ngajugjug ke jalan gede. Celak tarumpak delman ngajugjug ka Rancabadak. Teu kacatur di jalan harita teh geus datang. Rujut we tarurun. Sarta Mahmud harita numayar ongkosna delman. Tidinya kakara asup kaburuan rumah sakit. Ari Mahmud ka kantor lantaran titah kiai kudu nanyakeun misroro. Atuh lewas we Mahmud teh nyamperkeun pagawe kantor. Di kantorna teu lila harita ge geus datang deui nyamperkeun ka sararea. Paroman anu gembira lantaran geus meunang beja yen misroro aya di dinya nuju dirawat. Lantaran waktu cilaka rag-rag dicadas pangeran. Tapi ayeuna mah geus jag-jag. Malah mah geus tereh balik. Ukur popoean deui. Numatak Mahmud teh bungah. Atuh sarerea ngadenge beja kitu teh. Malah mah harita oge. Sarerea terus we asup. Rek ngalongok misroro. Anu kabeneran pisan. Pikeun anu rek ngalongok harita teh geus waktuna. Atuh. Kabeh nu baresuk ngahaja paheula-heula hayang geuragok papanggih jeung anu diralongokna. Barang tepi ka rohangan nu ditempatan ku Misroro, Mahmud meni nyerenteng. Atuh baranggok teh aya Misroro keur diuk. Itu ieu pada reuwas lantaran teu nyangka pisan dina waktu harita teh manehna bakal patepung. Tapi kepada olohok tina bakatingku ato. Kang Mahmud. Ya abdi kang. Ya sumping. Cek Misroro rewasin pacampur ato. Cerikna luncat we. Tina luhurannya. Wangi tadi Misroro. Teras engkang sekula warga ini teh kadarieu. Kumada mah Misroro teh. Cek Mahmud bari nyerentang nyamperkeun kerawak we. Kerawak we pacekeleungeun. Sigana lamun lain santri mah matak hayang ngagalentor. Ngan alusna we Mahmud jeung Misroro mah
sarwa kuatna ngan saukur pacakal-cakal. Miss Roro, kunaon atuh Miss Roro teh? Cek Mahmud bari gek diuk dina ranjang Miss Roro. Cilaka abdi teh Kang, ragrag tina jurang. Sadayana cilaka Kang, mali. Anu maot ge ahya. Untung abdi mah salamet ditang tayungan ku Gusti Allah. Dupi Kang, udah ngati sahab ya di dia. Di Mama Kiai Manik, anu ngawartosan teh. Margi anjeuna teh dipentes ku Mang Cakra sareng ku Engkang we. Supados pang melenggen di mana ayana Miss Roro. Nya anjeuna anu ngajak hadir teh. Ari Engkang naroskeun tetela Miss Roro teh aya di dieu. Duh. Bahagia Engkang teh Miss Roro. Ceuk Mahmud bari mencetan dampaleungeunna Miss Roro anu harita masih pacakal-cakal. Teuila Burudul datang sarerean nyalampeurkeun. Atuh teu wudu gembira. Cungcong sahareuh jeung Nandar sasalaman semusono. Dirinya terus Miss Roro munjungan ka Ibu Rama. Geus kitu terus munjungan ka Ibu Rama Nandar sarta ka Mang Cakra pisan. Kulantaran Sukabungah kumanehna teu katinggal. Yen Kiai Manik memulih malah mah teu emuteun kalah jongjon we ngobrol. Ku kitu teh mah pantes eukeur mah lila teu panggih katambah harita kumpul. Pantes we arek bungah oge tepi ka poho ka guru anu nuduhkeun manehna. Cece, nandang wartosan ka abdi atuh yen cece teh di dieu. Cek saharah bari nyekelan leungeun Miss Roro. Haja saharah cece teh teu ngabejaan. Ngaran teu ngabingungkeun. Margi cek pikiran cece teh tangtu. Tangtu saharah moal arep arepeun teuing. Sabab cece aya di ibu. Tapi lamun ku cece di bejaan aya di dieu. Lah tara teuing meureun rareuwaseunana. Mangka keur lieuk eueuh ragap taya nya. Jawab Miss Roro bari neuteup ka dibeuteungna. Kumaha naki, ayeuna teh rada mendingan. Ceuk ibuna bari musapan tak-tak Miss Roro. Alhamdulillah mending ibu. Mali, keng disebatkeun tos saya ayeuna mah. Sareng untungna we deui. Teh cacad. Mungkin tarak-tarak dilembet. Nangis sok keterangan dokter mah. Teu bahaya cenah. Buktosna ayeuna ge tos sae. Jawab Miss Roro bari imut semunu bungah. Lantaran disidik-sidik teh saharah lingsig. Oh deui salakina mah. Mani cahayaan sigana teh. Dugating pedah ku bogoh bae sugan. Ujang, kumaha ieu maksud Ujang? Hari ibu jeung mama mah kumaha carogena we? Bade dicanak ayeuna wae. Wapi ayeuna tu kantun ngawartosan we ka kantor. Atanapi ngantosan dipiwarang. Wih ku dokter wae saehe. Eta mah kumaha nu wajibna we nya, Ujang? Cek mitoha Mahmud bari neuteup. Nadenge eta omongan Mahmud canemalan kalakaret we ningali ka istrina. Terus harita diteuteup kawas nu geget pisan. Miss Roro, kumaha tos jag-jag pisan ayeuna teh? Tos teu aya nu karaos deui. Cek Jang Mahmud nanya heula ka jenisna samemeh ngajawab ka mertuana. Kang, tos jang-jang Kang. Mari mana tos teu aya nu karaos. Jawab Miss Roro gancang naker. Miss Roro. Kade ulah jang-jang teu puguh nya. Ceuk Mang mah upami aya keneh anu karaos. Hadrangkeun we. Keun tahan heula ka sono mah lah. Da Jang Mahmud mah moal ka mana. Ceuk Mang Cakra maksudna mah ngaheureuyan bakat ku gumira meureun. Mang Cakra abdi teh tos sono pisan mah. Nanging da sanes sono ka Kang Mahmud wungkul.
sono ka sepuh, sono ka dulur, sareng sono ka Mang Cakra. Jawab Miss Roro bari mesem. Dah, matak teh dengeng, entah ku Miss Roro teh. Ari tos ditambihan, ku nyebat sono ka Mang mah. Hehehehe. Ras be, kana hate Mang teh. Lamun patabi sakedap oge sok emut weh. Da teu oleh ngahargaan wae atuh Miss Roro mah. Komo kajang mah pengitannya, tang tos we, tibelatna teh. Oh, langkung tina naon. Sanes kitunya, Jang Mahmud. Kumaha Mang Cakra we, abdi mah Mang. Jawab Mahmud bari imut deh, sarta ngareret ka mertuana. Bari terus neruskeun omongan anak. Ibu, upami kasaluyuan ku ibu sarengku mama mah. Bari dibantun ayeuna we pun bojo teh. Ya syukur atuh Jang. Sanya na pikiran ibu oge dah kitu. Pengen tuh geura bebeja ka kantor ka ditu. Ngara ayeuna bisa balik bebarengan. Saur ibu na Miss Roro mani marahmai. Mohon mangga ibu. Jawab Mahmud bari lewas we nguru ka kantor rek bebeja. Yen Miss Roro rek dibawa. Lantaran memang Miss Roro harita teh geus cager atuh teh hese deui. Ku pangurus rumah sakit Miss Roro teu dikoretkeun. Terus we harita teh ngitung ongkos ngarawatna. Sanggeus beres nu ngitungna. Ku Mahmud dibayar. Sarta harita ngaleos balik di kabojona. Ngabejakeun yen manehna harita geus didinan. Atuh geus kitu mah bring we barali kalayan jeung kabungahan lantaran bisa riung mungpulung. Ayeuna mah teu papisah. Lalempangna meningaleut. Kaos anu dipasangkeun we baris sajajarna dua. Nu pangheulana leumpang ibu Ramana Miss Roro disambung ku ibu Nandar ngarendeng sareng carogena. Disambung di ku Nandar ngarendeng jeung Sahara. Ari tukangan Sarah Mahmud bareng jeung Miss Roro. Siga ngahaja mandirikin maneh. Ari nupang tukang napisan Mang Cakra eueuh baturna. Lantaran ningali batur leumpangna teh dua-dua aya keur batur ngomong. Atuh Mang Cakra hareneg kawas nu handeul pisan. Manehna teh kabitaeun hayangeun leumpang duaan. Bari ngicirik teh mikir nginget-nginget jeung saha sangkan leumpang bebarengan. Ari ras manehna inget tadi teh jeung Kiai. Ari ayeuna tinggaleun. Eh, stop. Ulah bakal diteraskeun leumpang teh anu tinggaleun. Ceuk Mang Cakra bari ngacungkeun leungeuna. Atur gue. Anu leumpang teh eureun heula. Bari maralih ka tukang. Ngaringali ka Mang Cakra. Sarta pok Mahmud nanya bari neuteup ka Mang Cakra. Eh naon Mang Cakra? Saha anu tinggaleun teh? Ceuk Mahmud semu heran. Kiai Manik teu aya yeuh Jang. Ka mananya? Jawab Mang Cakra bari nuluak cangkeng, ratreret ngecang atuhu, ningali kanu jauh. Eh, nya we nya. Ka mana atuh mama teh? Jawab Mahmud reuweuseun. Sarta pok neruskeun omonganna. Miss Roro, sareng sahara heula we nya, sakedap nyai. Engkang sareng Mang Cakra bade nyusulan heula Kiai Manik. Ceuk Jang Mahmud berigap nyekelan leungeun istrina. Semohon mangga Kang. Enggal atuh. Bilih mama Kiai teh linglung milarian urang. Keun ku abdi sadayana diantosan di pakarangan payun. Jawab Miss Roro semu deudeuh ka salakina teh. Sarta parosot we ngalesotkeun leungeun anu harita dicekelan ku Jang Mahmud. Ayo Mang Cakra, urang nyusulan mama Kiai. Ceuk Mahmud beri lewas, we ngaleos balik deui ka urut tadi. Dituturkeun ku Mang Cakra. Kanca dangu,
Mahmud jeung Mang Cakra. Harita teh cara peun sabab ngubek jero rumah sakit. Dider teu kaliwat. Saban rohangan ditempo malah mah. Ka kamar mati harita oge dilongok. Tapi tetep we kiai mah teu aya. Atuh Mahmud teh bingungeun. Ngadak-ngadak jadi nguyung. Sarta ngomong laun pisan. Mang Cakra. Kumaha tuh urang teh, Mang? Buah-buah benu mama kiai teh lantaran ku urang diapilayinkeun. Cek Mahmud bari ngaruk sarta beungeutna ka ciri alum. Ah, sumuhun, Jang. Keun bae ayeuna mah da puguh tos kibuk tosna. Apan ku urang teh dider sadaya narohangan teh. Nanging kumaha atuh? Ari teu aya mah, nya teu aya we. Moal kitu Jang, upami tos mulih ti payun mah. Ya bisa jadi Mang Cakra. Ayo atuh ah. Urang buru-buru balik we. Nya sugan we, geus kasampak di imah. Abdi rek menta di hampura. Cek Mahmud bari gancang we bijil kaluar. Sanggeus karumpul deui dreg-dreg we. Mahmud harita teh ngadongengkeun yen kiai teu aya. Sarta geus aya sangkaan kiai mulih ti payun. Atuh sarerea teh reuwas terus we guragiru harita neangan delman. Hayangeun geura ka imah. Ari geus meunang delman celak we sarerea teh tarumpak. Atuh maningaleut ngeungkeuy sabab delmana teh tilu. Kawas nubalik ti kaum we. Barang datang ka imahna, pantona masih dikunci. Tetela, kiai manik teh harita teu acan sumping. Atuh beg wae handeul, sarerea silih pelong. Ari Mang Cakra mah hideung, jepret we kuncina dibuka, sarta bus ka jero imah, dituturkeun ku nu sejen, arasup ka jero imah. Ari geus di jero imah, gancang Mang Cakra ka kamar. Nu di tempatan ku kiai. Eh, Jang Mahmud. Tos ka dieu kiai teh, Jang. Tuh, mangga tinggal. Koper alitna oge tos teu aya. Dicandak panginten. Ceuk Mang Cakra ngabejaan ka Mahmud anu harita ngaruk. Duh, nyawe Mang Cakra. Duh, kunaon atuh mama kiai teh nya? Mulih teu wartos ka urang, Mang. Benu kitu anjeunna teh. Mang Cakra teu ngajawab. Gawena tengah hulang we tina bakating ku heran lantaran teu kaharti kunaon kiai kitu piraku ari amek mah atawa pedah manehna geus wani sok nyaluntang padahal nyalutak conggah da lain nyalutak kungewa asana teh bararain sanggeus sarerea kumpul arucup ka jero imah gek dariuk dina korsi sawareh diuk dina bangku terus ngobrol uplek pisan. Ari nu didongengkeun ngan soal Kiai Manik. Lantaran teu bebeja ninggalkeun ka sararea. Atuh teu matak heran. Lamun sararea ngungun. Jang Mahmud. Cing kumaha pikiran hidup. Tina perkawis mama kiai. Saura mana misroro siga nuhandeuleun. Pedah Kiai Manik teu aya. Mama. Menggahing emutan abdi mah. Kumargi anjeunna teras mulih teu wartos seula teh. Rupina wae margi emutanana da tugasna teh parantos rengse. Atuh abdi sareng nandar. Ayeuna aya di dieu. Hariung. Saanak bojo. Kata misalira mama sarang ibu rama Nandar. Ayeuna teh pantos ngarariung. Karayan salamet. Tak eta sadayana ge nu masihan pituduh teh rupina. Rupina angin kiai. Numawi ayeuna anjeuna teh angkat. Bari teu wawartos ka urang. Tak ayeuna mah kantun urang we anu kedah. Ngadeuhusan ngabujeng ka pasantrena. Urang ngahaturkeun nuhun kana pangjejer anjeuna. Anu jasana teh pan ageung pisan dina ngaping sim abdi sareng kulawarga abdi.
tak kujalaran eta pisan duka enjing bage tok mah. Abdi teh bade ngadeuheusan. Nuhun-nuhun upami mama sareng ibu kersa nganterkeun ka para putra. Jawab Mahmud bari ngaruk samono sedih. Tah. Panuju jang ari kitu mah. Keun. Mama sareng ibu nawe pasti nganter ka Ujang teh. Manawi masih panjang umur keneh. Jawab Ramana Misroro bari imut. Laras-laras kitu mali engke mah urang ngabring we sadayana mios ka ditu. Ulah anu dikantun. Cek mitoha sahara siga nu panuju pisan. Ngadenge eta putusan, Mahmud meni marahmai tina bakating ku bunga. Sabab rasana Mahmud sadayana ngahargaan ka guru manehna. Lumatak manehna bunga jeung hayang geura salse rek ngajugjug guruna anu aya di pasantren. Atuh ari geus putus mah yen dina siji waktu salerea rek ka guru. Pok we Mahmud teh ngomong deui. Mang Cakra. Gerasa dia kentuangan atuh. Cek Mahmud ka Mang Cakra. Mang Cakra teu loba omong, gancang we. Harita ka tukang dibarengan ku Misroro. Nya kitu deui sahara. Maksudna mah rek masak nyadiakeun ka tuangan. Atuh teu matak heran. Lamun di dapur teh pakepuk olah-olah nuraraos. Manisiga nurek syukuran we lantaran mangih kabunga. Pak pikpekna nu popola jeung ramena anu ngobrol. Siga dinu hajat we. Sarerea betah bari ngobrol mani uplek. Nyaritakeun pangalaman anu geus kalakonan. Itu ieu pada boga caritaan masing-masing. Anu paling betah mah ngadengekeun dongengna Nandar jeung Mahmud. Nuker leuleuweungan tea. Aduh, kanca. Cak, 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 cak. I carita urang pungkas heula kancanya. Insya Allah, enjing jaga ning geto. Ya hanca, urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan, bari aya dina Widi Gusti masih kena di paparinan Yuswa. Atur nuhun kanca. Atur nuhun. Ieu carita urang tunda di hanjuang siang, teundeun di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampeur deui. Atur nuhun, atur nuhun. Hapunten, hapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.